Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Walakin ada turasu, tetapi ari ieu turos laisa mahzunan madian, lain timbunan materi. Lain timbunan fisik atau timbunan kertas. Pahusiba tuluy dihitung. Ada hari ieu lakum itu. Salah ketik. Ada hari ieu lakum pikeun aranjeun al-hailu minal makhtutati al-qadimati al-mansyuri minha, harta gede minal makhtutati na manuskrip al-qadimati anu tiheula al-mansyuri anu diterbitkeun minha tina eta makhtutat ghairi mansuri jeung anu teu diterbitkeun ala di anu hurira fi usyurin anu di panggihan fi usyurin dina waktu-waktu dina masa-masa. Lam tuzad tegasna teu dipanggihan pihak tina eta mahtutat naon al-matabi'u ba'du anu penerbit gitu ba'du sabadana. Walakin nahu jeung tetapi eta turas aidon deui laisa lain kianan mustaqilan naon atuh mustaqil teh hese kianan mustaqilan naon teori-teori betulah atau aforisma anu susah bidatihi kudatna eta turos yuda pi'u anu dicegah anhu tina eta kianan atau tina eta turos. Wakaan nau jeung seakan-akan eta turos yahtawi memuat ala haqaiqi nazariyatin kana kebenaran teoritik musbaqatin anu tergelar itulah anu tujadu dipanggihan bidatihi kana zatna eta haqaiq mahzadatun bidiyain ingobat. Mahdadatun bidiyain dia itu lapur leungit, dimungkinkan leungit, ingobat lamun teh ama leungit gitu. Watuh syadu jeung watah sudu jeung ngagiring laha kana eta makhtutat kana eta manuskrip al-qadimah naon al-uqulu akal bi marhalatil hadiri dina fase
hatari bimarhalatil hatari tina fase anu bahaya. Hakikian wahamian, baik secara hakiki atau secara waham, secara imajinatif. Laisan te aturas mauzudan eta mauzud suryan anu formal. Lahu pikeun turas istaklalun eta anu istiqlal anu susah anil waqa kana realitas. Alladzi anu nasya'a tumbuh bihi dina eta waqa wa bisyarfin nazri jeung ku berubahna panempo teori anil waqi' tina realitas. Alladzi anu yahzufu merhatikeun ila tatawirihi kana pengembangan eta ladi, kana pengembangan eta turas. Bal tetapi huwa ari turas ya'biru eta menyingkap, eta mempelajari anil waqi kana realitas al awali anu awal. Alladzi anu huwa ari eta ladzi juz'un sebagian minal makunatihi tina muatan eta waqi. Prinsip nama nu ngaranna turas itu laisa turas mauzudan suryan, selain wujud anu formal. Maksudna suryan itu lain wujud anu naonnya istilahnya aya begitu saja gitu, tapi boga konteks, boga sejarah, boga alur. Matak amun ningali turos itu lain ditingali kertas. Lamun cek bahasa ieu mah mahzunan madian, kertas pahusiba tuluy diitung lain. Lain nu ngaranna turos itu kudu ditingali spiritna, semangatna. Sebab naon? Ketika ulama nulis kitab, ketika ulama menuliskan pemikirannya, eta teh menjawab realitas pada waktu itu. Makanya nu ngaranna turos itu bukan sesuatu nu berdiri sendiri, tapi sesuatu yang dihasilkan oleh para ulama untuk menjawab realitas pada waktu itu. Laisa mahzunan madian, lain kertas, lain. Jadi urang mah ningali turos teh ningali naonna? Spiritna kitu nya. Sabab nu ngaranna kertas mah tah mahdadatun bidiain ingobat, dina bisa leungit eta mah kertas mah bisa leungit. Sarua tiga orang ningali Quran gitu. Was Al-Quran itu kan lain kertas, lain teks. Al-Quran itu spiritnya, spirit wahyu. Nah, Al-Quran diduruk bisa. Mata Al-Quran ketika dibukukan itu sesuatu nu sifatnya pana, bisa hancur, bisa. Fisikna zatnya Al-Quran itu bisa hancur kan? Bisa. Tapi spirit Quran moal. Karena cek Quran ge wa inna nahnu laha fidun. Misalnya kami anu bakal ngajaga. Ingat didinya teh make bahasa kami. Sering saya ngomong ke anjeun, lamun Allah bertajaliat di Quran dengan bahasa kami, maka urusannya adalah urusan Allah dan urusan manusia. Tapi Allah bertajaliat dengan kata aku, maka itu urusannya urusan Allah. Inni za'ilun fil ardi khalifah.
Allah nyarios kuring bakal ngajadikeun khalifah kuring. Berarti ngajang ngelekna Adam, terciptaana Adam itu urusan Allah we sorangan eta. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Al-Qur'an bicara kiamat, surat Toha itu la'atiyatun akadu ukhfiha, pasti bakal datang eta kiamat. Ukhfi kuring nyumputkeun, kuring nyumputkeun. Berarti Allah bahasa aku, lamun aku berarti urusan kiamat mah urusan Allah. Paham ya? Nah, tapi lamun Allah bicara dengan kami, ya Daud, wahai Daud, inna ja'alnaka khalifah, kami akan menjadikan engkau jadi raja. Nabi Daud jadi raja itu ya urusan Allah, ya urusan Nabi Daud. Kan Nabi Daud juga berperang heula ngalawan Jalut kan. Nah, terus di Al-Quran itu mau aya kalimat rozakni, rizki kami, mau pasti rozakna. Berarti urusan rizki itu urusan Allah, ya urusan manusia. Paham ya? Nah, Al-Quran juga wa inna nahnu lahafidun, dan sesungguhnya kami kepada Al-Quran adalah menjaga. Nu ngajaga Al-Quran teh Allah dan manusia. Nah baheula mah ngajaga Quran teh ditalar, mata disebut hafiz. Yang menjaga Quran. Hafiz itu kan yang menjaga kan? Nama jigana nu ngajaga Quran teh nu pang alusna teh Google gitu. Kumanya jadi alus teh nalar Quran alus gitu nya, alus. Tapi bahasana teh lain hafiz kudu nama jigana teh nya zaman ayeuna mah. Ya. Aya anu katalar Quran kan disebutna teh hafiznya. Di zaman baheula mah hafiz, sabab menjaga Quran dina ingatannya supaya tidak hilang sebelum abad 15 berarti nya. Ya ayeuna mah kan geus aya jigana hafiz Quran nu pang alusna ayeuna mah Google gitu ngajaga Qurannya nya. Tak saya mah daripada ngenal Al-Quran mending mempelajari alat nahwu, sorof, bayan, bade, usul fikih, ulumul Quran gitu, ilmu-ilmu alat. Nah ujungna pek lah jangan nalar gitunya. Ari kado nalar heula terus ilmu alat teu dipelajari mah itu salah kaprah cek saya mah. Sebab zaman ayeuna mah anu berperan sebagai hafiz itu kayaknya teknologi gitu. Lain deui otak jelema nya. Entak nu kata Al-Qur'an disebut hafiz teh ada tanda tanya. Kali hafiz teh naon artina teh? Yang menjaga. Cik alus kene otak Ferdi atau alus kene Google nu ngajaga Quran. Jadi ya lamun ente rek nal Al-Qur'an nya halus, baheula ge saya berjuang tapi teu berhasil. Jeung deh anu geus katalar teh loba teh nu poho tuh. Alumni Mesir biasanya teh kan katalar Al-Qur'an datang ke Indonesia mah cenah poho deui. Sabab nalar Qur'an teh kebutuhan, sabab mun teu katalar Qur'an mah bisa ngilu ujian gitu. Jadi eta mah nalar teh demi nilai gitu, demi ijazah. Lain menjaga Quran nanti kan halusnya halus ente goreng gitu kan. Menurut saya boleh dong saya berpendapat, menurut saya kayaknya daripada nalar Quran gitu mending kene mempelajari ilmu-ilmu alat untuk memahami Quran. Ayeuna mah loba nu katalar Quran tapi teu paham Quran kan aduh kasihan gitu. Jeung ari nu katalar Quran teh kesana tuh capek gitu. Kenapa capek itu? Soalnya penting kudu sholat, penting kudu ngecek lagi bacaanana gitu. Ngecek lagi hafalannya bisi leungit. Menurut saya itu capek tuh kayak gitu loh. Da jelema mah lupa mah sesuatu anu manusiawi nya, lupa mah. Terus aya di keterangan anu mohokeun Quran siap-siap di neraka, pasti we itu bukan hadis itu. Namun nyebut hadis pasti wah itu hadis lemah gitu ya. Karena apa? Kan manusia itu
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, manusia itu wajar kalau lupa itu. Lupa. Itu menang jeno poho karena bacaan karena talaran Quran. Aduh, niasa tentu ingin gitu. Dan manusia itu urusan menyimpan data itu eleh ku mesin. Sing kalaku mage pasti aluskan yang Google daripada otak Perdi. Sing kalaku mage dina nunda data, dina nunda data. Kembali karena tadi. Nah, Al-Qur'an pun bukan bukunya, tapi spiritnya. Nah, termasuk turos. Turos dia lain kertasnya, lain mahzunan madian, lain fisiknya, tapi kudu ditinggali tenawan turos tuh semangatnya. Makanya kemarin saya sudah dijelasin ngaranna turos teh istimror teh naon? Bertingkat. Setiap tingkatan punya turosnya masing-masing, punya pemikirannya masing-masing sesuai dengan realitasnya masing-masing, ya. Temenan orang mensakralkan turos. Nah, jadi Imam Syafi'i temenang dikritik, Imam Hanafi temenang dikritik. Nggak bisa begitu, nggak bisa. Kita hormat kepada Imam Syafi'i dengan segala kekurangan dan kelebihan beliau. Kita hormat. Sekali lagi kita hormat. Justru lamun orang memperlakukan Imam Syafi'i, Imam Malik tidak boleh dikritik gitu, berarti orang teh seolah-olah menuhankan Imam Syafi'i. Kan salah. Imam Syafi'i bisa saja keliru. Imam Syafi'i bisa saja pemikirannya kita tolak, bisa. Nah, wabil khusus ketika pemikirannya itu sudah tidak relevan dengan kondisi waqi'iyah orang, dengan realitas orang. Jika sering saya ngobrol ke anjeunnya cek Imam Syafi'i mah kumaha lamun jual beli teh bayar heula terus makan gitu kan, cek Imam Syafi'i. Jadi lamun ente datang ke rumah makan terus dahar heula dahar terus dibayar, cek Imam Syafi'i haram teh eta. Urang kumaha di sapopoe calebek we heula nya. Laisa turos maujudan suryan. Nah, itu jadi turos itu bukan wujud anu formal, bukan, tapi singkatkeun lah. Bal huwa turosun ya'biru anil waqi'il awal alladhi huwa juz'un minal makunat. Turos itu mempelajari realitas awal anu realitas eta teh bagian dari muatan-muatan realitas. Jadi teu kabeh. Juz'un minal makunat. Terus wa inna ma abaro anhu al-qudama'u wa inna ma jeung sanyanyana perkara abaro mempelajari anhu kana eta ma sya al-qudama'u para ulama pahula. Aya gini. Bismi asbabun nuzul, dengan sebutan asbabun nuzul. Lahwa sungguh ari eta asbabun nuzul fil haqiqati dina hakikatna asbaqiyatul waqi, kejadian masa lalu gitu lah, alal fikri netapan pemikiran, wa munadatihi lahu yang anu malingkupina eta asbabun nuzul lahu kana realitas. Kama seperti perkara annama sanyanyana perkara abaro mempelajari anhu kana eta masa al-qudama'u para ulama kapungkur bismi nasikh wa mansukh, dengan sebutan nasih aja mansukh. Liyadullah pikeun nuduhkeun ala annal fikra sanyanyana pemikiran ya tahaddadun eta terbatas tobkon barina pasti liqudratil waqi, karena kuasana realitas, wabanain jeung bangunan ala
mutatallibatihi netepan hal-hal nu diteangan kana eta waki. Intarohi lamun teh amat telat naon alwaqi'u realitas, tarohi maka telat naon alfikru pemikiran. Wa inistadda jeung lamun teh mangadesak naon alwaqi'u realitas, istadda maka ngadesak naon alfikru pemikiran. Gitu. Orang mengenal asbabun nuzul, orang mengenal asbabul wurud. Nah, asbabun nuzul itu sebab-sebab turunnya ayat. Berarti ayat itu turun merespon kejadian. Ayat itu turun merespon realitas, merespon kejadian. Mata misal Rasulullah ya dina asbabul wurud itu. Allah Rasul nyarios wallahi ana umirtu an uqatilan nas, saya diperintah untuk membunuh manusia hatta yashhuda an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, sehingga mereka bersaksi bahwa tidak ada ilah kecuali Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. So, Rasul sumpah, wallahi ana umirtu an uqatilan nas. Demi Allah saya diperintah jangan bunuh jelema. Tuh. Itu turas itu. Hadisnya jelas. Ngan hadis eta diobrolkeun ku Rasul itu dina kondisi berhadapan dengan perang. Hari perang itu galibna kudu kumaha? Ngabunuh. Coba lamun hadis eta dipake di urang ayeuna nu keur teu perang. Jelema teu daek Islam dibunuh gitu. Nah, salah. Karena apa? Karena turos itu, hadis itu merespon kejadian. Namun kejadiannya berbeda ya hadis eta ulah dipakai. Paham ya? Nah, hal-hal nu kitu tuh apanya? Kadang-kadang urang teh sok apa? Terjebak karena kemegahan turos, bari urang teu paham gitu hari. Kenapa sih ada itu? Saya kasih contoh. Dan kemarin saya sempat dimarahin gara-gara ngomong ini itu. Setelah saya baca di beberapa riwayat gitu, Rasul itu sholat duha ketika dia pulang dari bepergian. Dia pergi ke Yaman atau pergi ke Akik atau pergi ke Syam, pulang baru dia sholat duha. Jadi sholat duha itu dilakukan ku Rasul dina waktu menjelang zuhur ketika pulang dari bepergian. Nah, cek saya itu berarti lamun sholat duha unggal poe itu bid'ah cek. Diamuk saya. Tapi lamun ente ningali asbabul wurud itu emang begitu. Ngan dina eta dina ibadah Rasul itu mun pulang bepergian duha, pulang bepergian sholat duha. Nah Ibnu Mas'ud mau ngapain sholat duha, nurutan Rasul. Tapi mau berpergian, mau diem di rumah, mau mukim, mau safar, sholat duha Ibnu Mas'ud mah. Dan Rasulullah tidak memarahi, tidak melarang juga. Boleh? Boleh. Disebutkan naon itu? Takrir. Ya kan? Boleh. Walaupun secara asbabul wurud duha Rasul mah kumaha? Pulang, pergian, pulang ke rumah, duha. Itu sebetulnya. Nah makanya repot gitu lamun orang ngomong bid'ah ya. Standarnya rek di mana itu, rek di Rasul, rek di sahabat, rek di turos Rasul, di turos sahabat kan gitu. Makanya susah gitu lamun orang ngomong bid'ah. Karena sholat duha unggal poe sebetulnya mana? Bid'ah li af'ali Rasulillah gitu ya. Kecuali li takliri Rasulillah gitu. Dan sok sholat duha unggal peuting mah Ibnu Mas'ud. Nah anu lucu begini, aya hadis lamun embung fakir salat duha kan gitu nya. Lamun embung fakir cenah salat duha.
Nah, sementara Ibnu Mas'ud kan teu beunghar-beunghar teuing kan. Ari anu beunghar pisan sahabat Rasul teh sia. Contoh misal Abdurrahman Ibnu Auf itu sahabat Rasul yang paling kaya. Abdurrahman Ibnu Auf teu kaceritakeun duha penting moal poe. Ibnu Mas'ud beurangnya di pasarnya digawe gitu. Ibnu Mas'ud mah tiap eta duha tapi teu kaceritakeun beunghar. Nah, anu jadi lucu itu kenapa sampai ada konsepsi lamun hayang beunghar kudu salat duha. Nah, kenapa ada itu? Tah eta bid'ah. Bid'ah ti mana mimitina gitu. Jeung anu diudang nanti kan Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud kan teu beunghar-beunghar teuing gitu. Teuing saha anu mimitina ngahayal gitu nya. Mere fatwa gitu. Itu tuh makanya Islam itu kan seperti aliran sungai, aliran air gitu. Zaman Rasulullah mah jernih gitu. Nah geus kadia-kadia kan wah geus bercampur jeung macam-macam. Mungkin wae urang teh nu ayeuna dilakukan itu sebetulnya mah tidak otentik dengan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus bercampur jeung macam-macam. Nah, jika iya ya al ulama warasatul anbiya. Ya. Nah, saya memahami betul, sekali lagi, saya memahami betul. Itu bukan hadis, sekali lagi, itu bukan hadis. Dan hadis pun itu maudhu. Saya memahami betul kalau ada kalimat itu, al ulama warasatul anbiya. Saya memahami betul. Kemarin saya sudah jelasin. Sebelum abad 15, anu bisa maca tulis itu cuma 3%. Sebelum abad 15. Berarti ulama itu spesial dong, sangat spesial. Sampai dikaitkan aja jeung pewaris para nabi. Sampai ulama itu dikaitkan jeung pewaris para nabi. Karena lu bisa maca, karena anu bisa maca nulisnya ulama lah. Anu bisa baca tulis itu sedikit. Nah, tapi kan ayeuna mah geus usub internet diayakeun we al ulama warasatul anbiya. Da geus wah geus usub internet. Bahkan kemarin saya sudah bilang ke Anda itu. Anda harus bersiap-siap datang di satu zaman di mana orang mempelajari Islam itu, orang mempelajari agama itu bukan ke ulama, tapi ke teknologi, ke Google. Bisa wae. Ini mun Kuntowijoyo mah dulu pernah bilang muslim tanpa masjid, ayeuna mah muslim tanpa ulama. Muslim tanpa kiai gitu, muslim tanpa ajengan. Karena jelema coba ayeuna, entah yang naon, pasti nanya ke Google kan? Lain nanya ke ajengan kan? Gitu. Nah, lamun geus boga jawaban di Google, kan memang mangkeneh bisa nanya ke ajengan dan kayak gitu nya. Ini biasana gitu. Tapi hal-hal sederhana jika nanti kan ke Google kan gitu. Ya, dulu kan sempat heboh tuh almarhum Kuntowijoyo, dia pernah nulis muslim tanpa masjid. Maksudnya dulu itu orang untuk tahu agama itu datang ke masjid, datang ke ajengan, datang ke kiai. Dulu itu datang di pengajian. Ayeuna mah kan jelema hayang nyawa agama hareupeun TV, hareupeun YouTube, hareupeun Google. Jadi masjid itu jadi bukan sumber otoritas ilmu agama. Gitu. Makanya kata Kuntowijoyo muslim tanpa masjid. Nah sekarang mah mungkin sudah bukan begitu lagi bahasanya, tapi muslim tanpa kiai, muslim tanpa ulama. Terus anu ngomong al ulama warasatul anbiya, sekali lagi saya sangat memahami kalau sampai ada asar begitu, ada keterangan begitu, karena apa? Ulama zaman baheula itu benar-benar spesial. Yang bisa baca tulis itu spesial. Zaman ayeuna mah tuh aduh hayang naon ente. Tinggal nanya tak ka Abah Google gitu. Terus asbabun nuzul, terus asbabul urud, terus ada nasih mansukh. Nah iya.
ayat ieu dihapus ku ayat ieu gitu. Mun teh keur ngaji tafsir kan sok aya kitu nya. Ayat ieu jiga gini. Bahwa nu ngaranna khomar itu leuwih gede madaratna daripada manfaatna. Terus engke dihapus, anjeun ulang ngadeuketan salat lamun ente keur nginum khamar gitu. Sampai akhirna rijsun min amalis syaitan. Kan itu ada tingkatannya. Nah, berarti ayat ieu dihapus ku ayat ieu, ayat ieu dihapus ku ayat ieu kan gitu. Nah, lalu ada orang ngomong eta teh teori Quran lain. Nasih mansuh ayat Quran dihapus ku ayat nu lain gitu ya. Sekali lagi, ayat A dihapus ku ayat B. Nah, ngahapus ayat A ku ayat B itu kalakuan akal. Jadi ayat ieu dihapus ku ayat ieu, anu nitah ngahapusna saha? Akal. Quran lain. Makanya nasi mansuh itu teori. Sekali lagi, nasi mansuh itu teori, bukan qala Allah Ta'ala. Makanya para ulama berdebat. Anu dinasih teh cenah, hiji ulama ngomongan 7, hiji ulama 47. Aya ulama nu ngomong 140 cenah nu dihapus ayat Quran. Itu berbeda pendapat karena apa? Anu ayat ieu ngahapus ayat ieu teh kalakuan akal jelema teh. Wajar lamun akhirna ada ayat ieu dihapus ku ayat ieu cek ulama lain mah teu gitu. Paham ya? Nanu jelas ayatna nasih mansuh berarti mau menjawab realitas dengan Quran. Contoh misal dina tafsir Jalalain anu paling nemrak ayat Baqarah 69 itu anu ngomong bahwa innal yahudu wan nasara was-sabiin wa man amana billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim jannatun tajri begitu ya. Jadi Yahudi, Nasrani, Sabiin anu iman ka Allah jeung iman ka poe akhir, maka mereka mendapatkan pahala dari Tuhan mereka. Nah, ayat itu dihapus cenah ku ayat-ayat perang. Tuh. Nah, ketika ayat itu dihapus ku ayat perang, itu pendapat ulama bukan? Pendapat. Nah, kenapa Imam Suyuti bilang begitu, Imam Tobari bilang begitu, imam-imam ulama-ulama di abad pertengahan? Karena realitas dia waktu itu berhadapan dengan Muslim dan Kristen anu perang. Coba lamun ayat eta dipake di realitas waktu itu. Yang lawan cenah aing marangan Kristen kan Kristen ngabu surga bisa kan gitu. Sementara kondisinya waktu itu kan perang. Paham ya? Nah, ayat itu digugat. Bukan ayat itu digugat. Nasih mansuh ayat itu dimansuh ku ayat perang itu digugat. Banyak nu ngagugat. Rashid Ridho, Muhammad Abduh, di urang Muhammad Khalis Majid gitu. Lalu sok dalilna teh kieu, lan tardo an kal yahud walan nasara. Ieu eta mah sesuatu nu manusiawi. Ya lagi. Orang Yahudi, orang Nasrani mau ridho ka ente sama ente ngilu Yahudi atau ngilu Nasrani. Ya Yahudi agama, Nasrani oge agama. Sarua orang Nasrani ya ente ngomong kieu. Orang Islam mau ridho ka ente selama ente jadi Islam. Ini saruanya. Ngerti tidak? Ini enggak ada yang spesial di sana itu. Emang agama mah kudu kitu. Lamun Yahudi henteu ngomong kitu berarti Yahudi teu yakin kana kebenaranana. Lamun Kristen teu ngomong kitu, Kristen teu yakin kana kebenaranana. Begitupun kita. Yahudi dan Nasrani moal ridho ka ente sama ente jadi Yahudi jeung jadi Nasrani. Kudu ngomong kitu urang. Lamun urang teu ngomong kitu berarti urang teu yakin kana keyakinan urang. Tapi lain berarti urang kudu ribut jeung Yahudi dan Nasrani lain. Tahu ya? Eta mah ngomongkeun identitas urang nu yakin bahwa urang itu iman kana Al-Qur'an jeung Sunnah, iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu.
Padahal lamun diudag gitunya. Oke, saya mau perpanjang sedikit. Ini apanya? Wacana baru lah, diskursus baru. Rasul itu tidak pernah ngomong muslim. Bahkan Al-Quran juga tidak pernah ya ayyuhal muslimun, tidak pernah. Al-Quran itu selalu ngomong ya ayyuhalladzina amanu. Berarti turos pertama itu membangun orang-orang beriman. Nah, anu serius mempelajari ini Mun'im Syiri, salah satu Profesor Mun'im Syiri. Nah, alladzina amanu dirinya itu lain anu beriman ka Rasulullah unggul. Alladzina amanu itu teh Yahudi alladzina amanu, Kristen alladzina amanu, Islam juga alladzina amanu. Jadi Rasul itu mau mendirikan komunitas orang yang saling percaya. Percaya jeung Yahudi satu tujuan, percaya jeung Kristen satu tujuan. Nah, eta kabeh disebut alladzina amanu. Nah, anu nyieun komunitas Islam mangke dinasti Umayyah. Dipertegas lagi nanti ku dinasti Abbasiyah. Karena apa? Dan tidak ada di hadis, di Quran. Coba ente pernah tuh maca ya ayyuhal muslimun, pernah nggak? Nah, tapi ya ayyuhalladzina amanu. Nah, makanya konsepsi apa itu iman itu dipertanyakan lagi. Iqbal itu keren, memahami Iqbal. Muhammad Iqbal itu memahami iman itu begini. Orang yang aman dengan dirinya, orang yang aman dengan realitasnya, orang yang aman dengan Tuhannya, orang beriman. Jadi kalau Anda itu kan iman itu jadi sesuatu stagnan, jadi sesuatu anu beramal, bergerak. Orang teh percaya aya pangeran, begitunya. Nah, lah ini gitu cenah iman. Tapi orang itu lamun orang nyieun masalah jeung Allah, berarti itu aman orang jeung Allah. Orang teh salat misal. Itu aman orang jeung Allah itu. Orang puasa kado nyemen, itu aman jeung Allah itu. Ya. Lain orang iman mesti gitu tuh. Dan iman itu hakikat dasarnya non? Aman. Aman itu tidak bikin masalah. Namun orang masih nyieun masalah, itu iman orang itu. Nah, orang-orang yang begitu itu yang tidak mengikrarkan syahadat juga banyak. Di antaranya yang wafat di perang Badar itu, Buhairik. Orang Buhairik itu diceritakan di banyak riwayat itu, naonnya istilah nanti. Lamun janji pasti ditepati. Lamun manehna geus ngomong A, pasti tanggung jawab. Padahal tidak ikrar dua kalimat syahadat. Makanya Rasul sangat menghormati itu Buhairik itu. Padahal dia jelas-jelas agamanya Yahudi. Tapi oleh Rasul disebut ayyuhal mukmin, gitu, wahai mukmin. Padahal itu Yahudi, itu Buhairik. Nah, saya juga baru kemarin lah baca apa teori atau diskursus wacana seperti itu. Tapi nah apa ayeuna kafir, mukmin, kafir. Karena realitas kita dahulu itu pernah perang ngejeung Kristen. Itu masalahnya. Jadi kababawa pi ka ayeuna gitu. Padahal disebut kafir di Quran itu non muslim yang memerangi kita. Kan teorinya jadi anehnya di teori-teori abad klasik. Ada kafir zimmi, ada kafir harbi. Kan gitunya, kafir zimmi, kafir harbi. Padahal tinggal di hadisna. Man syakhoto zimmian, make kafir teu? Henteu. Man syakhoto zimmian, langsungnya zimmian. Berarti dimi itu non muslim anu bager gitu. Saja lemah anu melukai non muslim anu bager, maka dia melukai aku, kata Rasul. Gitu syakotoni kan gitu. Nah, adapun kafir itu non muslim anu memerangi orang. Berarti lamun Kristen bager ka urang sebut kafir ulah. Nah. Tapi disebutna
zimmi. Tapi kan orang jadi itu kafir harbi ya kafir zimmi. Nggak pernah Rasul ngomong begitu tuh. Itu teori ulama tuh, teori Turos. Dan ulama ngomong begitu wajar. Contoh misal Hajat Mustafa. Hajat Mustafa ngomong kasih Jepang itu kafir gitu. Ya kan Jepang lain ngajajah orang ya. Ya disebut kafir. Cuman masalahnya ayeuna tiap aya Jepang datang kurang disebut kafir. Tah itu salah gitu. Sebab realitasnya sudah berbeda. Paham ya? Gitu. Jadi cobalah orang memahami Turos itu disesuaikan dengan realitasnya. Makanya keren sekali tuh Nahdlatul Ulama ketika muktamar lain muktamar musyawarah besar di Citangkolo itu Banjar, dia mendekonstruksi makna kafir. Itu berani sekali itu Nahdlatul Ulama itu. NU itu. Ya. Kiai NU itu emang kadang-kadang keren. Saya suka sekali itu karena berani sekali dia. Jadi temenang orang ngomong kafir kabatur anu non muslim bager gitu. Sebab teori kafir harbi, kafir zimmi, kafir muhad itu bukan dari Rasulullah. Itu pemikiran Turos yang terikat dengan realitas waktu itu. Ya wajar lah Imam Nawawi ngomong kafir. Wajar. Karena Kristen Belanda baheula ngajajah urangnya wajar disebut kafir. Ya. Tapi realitasnya sekarang sudah berbeda. Makanya terus-terusan ngomong kafir. Nah itu warisan Turos anu salah kaprah. Kuduna melihat Turos itu ditinggali karena realitas waktu itu. Itu kan kahayangna kitab ieu kan gitu. Terus tadi contohnya teh aya asbabun nuzul, terus aya asbabul urun. Oke, saya perpanjang lagi sedikit. Ketika Rasulullah wafat, lalu zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, banyak orang-orang yang hafal Quran itu wafat di perang jembatan. Nah waktu itu ada inisiatif, aduh cenah lamun ieu anu ngahafal Quran, nu katalal Quran maraot, sieun Al-Quran teh leungit. Kumaha cenah Al-Quran teh lamun dibukukeun. Nah itu inisiatif inisiatif para sahabat. Wabil khusus waktu itu Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu paling rajin. Ini Sayyidina Ali itu kan bisa baca, bisa nulis. Dia ngumpulin manuskrip Ali itu. Nah, Sayyidina Umar sepakat, oke. Dibikinlah tim khusus gitu, dibikin tim untuk kodifikasi Quran. Nah, ini hebat. Tim pimpinan proyek pimpinan programnya itu. Istrinya Rasul itu Hafsah binti Umar, istri Rasul, perempuan. Coba itu modern kaum muslimin bola. Di mana perempuan itu di waktu itu sangat didiskreditkan, tapi Hafsah dijadiin pimpro. Itu keren kumaha coba. Nah, lalu disusunlah Quran itu dikumpulkan, lontaran-lontarannya disalin, ditulis sampai dijadiin satu kitab. Ditulis menurut kronologis turun ayat. Jadi halaman pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Halaman kedua ya ayyuhal muzammil. Halaman ketiga ya ayyuhal mudassir. Terus nyusun gitu sampai Al-Maidah al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati raditu lakumul Islam madinah gitu. Nah itu disusun dengan sekali lagi kronologi turunnya Al-Quran. Tersusunlah Al-Quran dengan susunan yang seperti tadi. Nah, ketika zaman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu gitu. Mulai orang-orang itu berdebat. Ini para sahabat itu berdebat. Cek Ibnu Mas'ud, Yasin heula terus Kahfi.
Cek Zaid bin Sabit Kahfi heula terus Yasin. Nah, jadi Al-Qur'an disusun menurut kronologis ayat itu para sahabat punya pengalaman yang berbeda-beda. Ada cek aing mah Yasin heula terus Kahfi gitu. Cek nu ieu Kahfi heula terus Yasin. Nah, itu berdebat. Rame gaduh. Nah, cerdasnya Sayyidina Utsman Ibnu Affan radhiyallahu anhu yang ngumpulin para sahabat. Kumpulin anu bisa maca, anu bisa nulis, dikumpulin. Konon katanya sekitar 12 orang dia kumpulin. Diskusi sampai lahirlah ide genial, ide keren. Menurut saya ini ide luar biasa. Sayyidina Utsman itu punya ide, sudahlah, gimana kalau Quran itu kita susun sebagaimana Rasulullah membaca Quran di akhir Ramadan terakhir beliau. Jadi di akhir Ramadan terakhir beliau itu Rasul itu bacana Al-Fatihah. Setelah Fatihah Baqarah, setelah Baqarah An-Nisa, terus Ali Imran, terus gitu sampai surah An-Nas. Nah, itu idenya Utsman. Dan ketika Rasul membaca Quran di akhir Ramadan usia beliau itu saksinya banyak. Dan ijma, oh bener gitu, bener gitu susunan nanti anu ayeuna nyampe ka urangnya. Bener gitu, bener gitu. Tah, lahirlah kesepakatan Quran seperti yang kita sekarang. Lalu, nah ini bisa disebut kerugian, bisa. Karena Sayyidina Utsman berpikir khawatir perdebatannya itu jadi tambah jauh sehingga ngerusak Quran. Quran yang dikumpulkan ku Sayyidah Hafsah waktu zaman Sayyidina Abu Bakar dibakar. Makanya susunan anu menurut kronologis itu jadi lenyit. Kenapa dibakar oleh Sayyidina Utsman? Khawatir orang itu memperpanjang terus terawat perdebatan. Tapi coba lamun itu kenalah tunalah ulah diduduk eta mah anggapnya turos gitu nya. Kemudian orang teh rada nyaho saeutik gitu nya. Rada nyaho saeutik susunan anak gitu. Nah, wa tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu teh turunna teh bener teh sanggeusna pihak ka Madinah kan meureun rada nyaho saeutik gitu nya. Tapi apa yang dilakukan waktu itu? Quran versi susunan kronologis turunnya ayat waktu itu dibakar. Lalu ketika Quran dikodifikasi seperti kita sampai ke kita sekarang yaitu Quran Mushaf Utsmani, para sahabat juga masih bukan berarti tidak ada perdebatan di sana. Banyak. Cek Zaid bin Sabit Maliki Yaumiddin. Cek Siti Aisyah mimna pendek Maliki Yaumiddin. Cek Anas bin Malik la yamassuhu illal mutahharun. Lamna panjang. Cek Sayyidina Utsman pendek kurang mengadengi la yamassuhu illal mutahharun. Itu perbedaan itu dan itu sesuatu wajar. Karena apa? Karena Quran itu pada akhirnya jadi bahasa. Bahasa itu punya uslub, orang punya dialek. Sok ente datang ke Cikatomas itu. Pada ke mana? Kan jadi panjangnya ayamat ari di sukun nih. Namun ente datang ke Bandung, ke mana? Oh, pesek. Simpel, dia datang ke Culamega, gitu tuh, ya. Nah, orang Arab bisa luar teh, lisan bahasa itu pasti punya dialek. Akhirnya disimpulkan bahwa Quran itu punya qiraah sama 7 gaya pembacaan. Wajar itu, karena pada akhirnya Al-Quran itu lughatan Arabian, bahasa Arab, wajar. Dan itu diakui sampai sekarang. Quran itu ada 7 gaya pembacaan. Pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq. Pagsilu wujuha.
Wudu teh ku anjeun kumbah beungeut wujuha wa aidia. Aidiun. Tuh nasab itu isim tasniah cirina ku iya wa aidiyakum jeung dua leungeun anjeun ilal marafiq. Terus wamsahu usap ya ku. Usap ku anjeun biru sikum rambut aranjeun. Rambut anjeun teh kudu diusap. Nah ieu nu jadi masalah. Aya nu maca wa arjulakum jiga ente. Berarti lamun dibaca wa arjulakum suku diakurkeun jeung wujuhakum. Berarti suku teh kudu dikumbah. Pagsilu wujuhakum wa arjulakum. Ya kan? Tapi aya nu maca wamsahu biruusikum wa arjulikum. Lamun dibaca li berarti atapna kana buuk. Wamsahu biruusi wa arjuli. Matak suku teh lain dikumbah tapi diusap. Nah ya. Bener. Bener ge. Tapi dina piki aya mashul khupen. Lamun bisa sapatu terus wudu teh bisa sapatuna nu diusapnya. Jigana deket kana biru usikum wa arjulikum. Ya kan lamun urang mah wa arjulakum diatapkeun kana naon? Wujuha pagsilu wujuhakum wa arjulakum. Berarti beungeut dikumaha suku ge dikumaha. Urang mah atapna kana wajah. Tapi aya nu atapna teh kana ruusikum. Wamsahu biruusikum wa arjulikum. Jigana deukeut kana ruusnya. Deukeut. Mana cenah panu paling kuat gitu. Dina hadis loba ieu mun Rasul wudu teh dikumaha kasu sampean teh. Dina hadis tuh banyak gitu. Tapi cek anu maca biru usikum kan eta mah idealitas, ya kan gitu. Idealna dikumaha tapi diusap ke teh naon da kurang gitu. Resep gitu nanti. Jadi para sahabat ya baheula tuh. Karo juga urang debat gitu. Tapi ente saling salah kan udah punya argumennya masing-masing itu. Itulah turos. Jadi turos itu tidak bisa lepas dari realitas kan gitu. Terus kan ulanginya ayana sebabun nuzul, ayana nasih mansuh itu artinya pemikiran itu terbatas dan merespon realitas. Faturasu maka ari turos idan samang-samangsa laisa lahu henteu eta pikeun turos wujudun mustaqillun. Wujud anu terlepas an waqi'in tina realitas. Hayyin anu hirup. Eta ghayyaru wa yabtadalu. Berubah jeung berganti. Henteu cenah. Jadi turos itu moal leupas tina realitas nu hirup. Makanya turos itu punya karakter yataghayyaru wa yatabaddalu, berubah jeung berganti. Wajar turos itu berubah aja berganti. Atau tong boro-boro pemikiran ulama cek saya ge. Quran ge dibacana bisa berubah bisa berganti. Aya nu maca Maliki Yaumiddin. Aya nu alus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbi. Nah rabbi itu berarti jadi man'ut tina naat tina alhamdulillahi rabbi. Ya kan? Rabbi alhamdulillahi rabbi alalamin. Tapi aya nu maca kieu alhamdulillahi rabbu. Dalamun rabbu berarti khobar tina alhamdu. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta kagungan Allah. Rabbu eta pangeran. Tuh, jadi eta pangeran. Alamin anu aya nu maca alhamdulillahi rabbil alamin, aya nu maca alhamdulillahi rabbul alamin gitu. Hilmi datang ke imam, jadi imam alhamdulillahi rabbul alamin. Wah, piomongeun.
Ya Allah, orang biasa. Ya tama jang kajian nya, jang kajian. Maknanya bisa jadi robah, bisa jadi itu. Bisa jadi keren. Coba. Ieu peci anu nutup sirah. Ieu peci boga saya anu nutup sirah. Berarti nutup sirah kenapa? Ieu peci boga saya anu nutup sirah, ya kan? Ieu puji kagungan Allah anu ngurus alam. Ini ngurus alam teh saha? Lain. Ieu puji kagungan Allah anu ngurus alam. Berarti anu ngurus alam teh saha? Puji. Muji ka Allah. Lain Allah anu ngurus alam. Anu ngurus alam mah muji ka Allah. Ya sampah puji Allah tuh. Tuna karena tempatna. Itu kan muji Allah. Ya batang sampe puji ta Allah itu tanam ke orang. Alhamdulillahirabbil alamin dipuji itu. Jadi sampe ngarawat beuteung ente gitu. Ya kan? Jadi nu ngurus alam teh lain Allah, tapi nu ngurus alam teh pujian ka Allah. Pujian ka Allah itu mengoptimalkan akal, memanfaatkan semua pemberian Allah. Itu muji ka Allah. Dalamun aya sampah gitu, aya numpuk pisan, ku ente teh dipuji Allah teh diantep kan jadi penyakit. Tapi coba eta teh numpuk ku anjeun teh di pikiran, terus dibenahi, dirapihan, kan jadi ngarawat alam. Paham ya? Ulangi ya. Ieu peci boga saya anu nutup sirah. Anu nutup sirah teh saya atau peci? Peci. Alhamdulillah Rabbu. Berarti nu jadi Rabbu teh saha? Alhamdulillah. Wah, rada jero ya, bingung. Maknanya jadi lebih jero gitu lamun dibaca Rabbul Alamin. Ya kayak teruskan. Mana itu? Ya ambiru an ruhil ashri. Mempelajari karena spirit zaman. Ngaranna turos itu mempelajari ruhul ashri, spirit zaman. Wa takwinil zili, jeung pembentukan generasi. Zilun itu generasi. Wa marhalati tatawurit tarakhi, jeung tingkatan perkembangan sejarah. Marhalah. Wa marhalati tatawurit tarikhi, jeung tingkatan perkembangan sejarah. Turos itu terus bertingkat-tingkat, kamari geus diterangkeun. Ciri turos teh naon? Istimrar, berkelanjutan. At-turasu ari turos idan, oleh sebab itu huwa ari turos majmu'atut tafasiri, kumpulan tafsir, allati anu yu'ti didatangkeun hakana eta majmu'ah naon kullu zilin, setiap generasi bana'a ngabangun alamat tolibatihi, karena apa-apa nu dicari ku eta zil, ku eta jaringan Islam liberal lain zil generasi, ku eta generasi khasatun khususna. Wa innal aslal awwala, dasanya nyana asal anu mimiti allati anu sadara muncul min hatina eta asal gitu, tina eta khosoh, tina eta kekhususan. At-turasu ari turos tamsahu anu menyentuh, tamsahu anu samaha bihadat ta'did, anu berjalan lah, anu berkelanjutan, anu babarengan bihadat ta'didi, karena ieu bilangan, karena ieu tingkatan. Li annal waqi'a, dasanya nyana realitas wa ari eta waqi asasuha, asasna turos.
Jadi asasna turos teh naon? Realitas. Da turos teh mau merespon realitas. Alladzi anu nanti teh kayak nama tanis teh alladzi anu takunu bukti anjeun atau bukti eta asas alaihi netepan waki tak tanis misalnya takunat gitu ya, salah nulis juga nanti salah cetak. Laisa lain aturos majmu'atun eta kumpulan minal aqaidin nadhariyati syabitati tina akidah teoritik anu permanen anu tetep lain wal haqaiqid daimati hakikat anu abadi lain itu teh lain hakikat nu abadi allati anu la tatagayyaru moal bisa berubah lain bal tetapi huwa ri'ata turas majmu'un tahqiqatun kumpulan anu hakikat hadihin nadhariyatu anu jadi teori bidorfi muayyinin dina lingkungan anu terbatas dina horizon. Nah, zorfun itu horizon, dina horizon anu terbatas. Wa fi mauqifin tarikhiyin jeung dina hijikeun lah kagok wa fi mauqifin tarikhiyin mahdudin jeung dina mauqif itu sikap, dina sikap sejarah anu tentu. Wa inda jamaatin khasyatin jeung muungguh jamaah anu khusus tadau anu meletakeun eta jamaah anu nunda eta jamaah ru'uyataha kana pemikiranana eta jamaah. Wa tukawanu tasawwuratuha lil alam jeung bukti perubahanana eta turos lil alami pikeun alam pikeun realitas. Amun kitab nu kieu diaji di pesantren keren ya. diajak mikir geus ulang hayo we ihya gitu. Isiana dikepret ku ajengan dulu. Tapi menurut saya zaman tidak bisa dihadang ya, zaman tidak bisa. Yang seperti ini suatu saat akan merasa dibutuhkan oleh komunitas kita pesantren, pasti. Saya yakin itu pemikiran Hasan Hanafi itu suatu saat akan dipakai itu. Jangan salah, ketika Imam Syafi'i mengeluarkan pemikirannya itu telaku itu. Masyarakat itu ngomongnya ke Imam Syafi'i apa? Terus sopan nah. Beda jeung guru, saya jeung Imam Malik kan guru Imam Malik kan guru. Tapi 200 tahun setelah Imam Syafi'i baru tuh pemikiran Imam Syafi'i itu dikagumi. Benar hebat Imam Syafi'i. 200 tahun setelah Imam Syafi'i wafat. Tapi Imam Syafi'i masih hidup itu sampai diusir kan. Dia asalnya di Irak, diusir, hijrah ke Mesir. Imam Syafi'i itu. Saya akan nulis tuh biografi beliau tuh di novel kan. Saya lagi nulis biografi beliau Imam Syafi'i. Apa ya, kasihan itu hidupnya. Tapi kayaknya rumus zaman itu, rumus sejarah itu. Jadi pemikir-pemikir itu yang berani mengeluarkan pemikirannya itu dibenci. Karena berbeda dengan status quo. Tapi suatu saat pemikirannya dipakai. Kayaknya kemarin waktu saya umroh itu saya melontarkan pemikiran tajdidnya ke Haji Masdar Farid Masudi itu tentang ijtihad waktu dina haji ulah ruangan nunggu tapi waktuna kudu ditambahan itu pemikiran Pak Masdar. Ayeuna masih ditolak gitu. Tapi saya
yakin gitu, saya pede. Suatu saat pemikiran beliau akan dipakai itu di Mekah. Karena nu haji tak loba gitu. Ngantri lagi luar biasa kan. Enggak mungkin wae engke mah. Tanggal 1 sampai tanggal 10 anu hajian orang Indonesia gitu. Tanggal 11 sampai tanggal 20 orang Malaysia. Jadi di antri gitu tuh. Kan ayeuna mah kabeh ngariung di dinya nya. Dina waktu 5 poe. Nah 5 poe teh dipanjangan bisa jadi 2 bulan gitu. Maliw teuing meureun gitu. Di ngantri mah kan. Itu pemikiran Pak Masdar. Tapi ayeuna mah wah dinyinyir, wah dihina, wah macam-macam lah pemikiran beliau itu. Tapi saya ngerasa bahwa suatu saat pemikiran beliau bakal dipakai itu. Coba tuh ayeuna kan geus teu nampung itu Mekah itu. Ente ningali padang Arafah lain haji gitu ya. Saya main misal ke padang Arafah itu, tapi lain peristiwa haji. Itu lenglang kosong. Lega tuh, coba we bayangkan wanjeun 3 juta jelema ngumpul di dinya kabeh, coba. Itu gede kumaha? Longong. Tapi dengan luas yang seperti itu, yang luas bener-bener padang Arafah itu luas. Loba keneh nu marawat didinya. Ribuan. Ya tuh bayangkeun pas sedek-sedek 3 juta rek teu lieur kumaha gitu. Ya. Tapi coba lamun di ngantri gitu, orang Indonesia bring 300.000 kan rada mending tuh. Orang Eropa bring 300.000 kan rada mending tuh untuk pati loba teuing gitu nya. Suatu saat itulah pemikirannya beliau. Kiai Haji Masdar Farid Masudi. Keren itu menurut saya tuh. Genial tuh beliau. Genial. Berani dan genial. Kita itu butuh orang-orang begitu tuh ya. Karena untuk menjawab realitas gitu. Nah, itu benar. Alim gitu, bener alim gitu. Yang tukang ceramah hungkul lah, ceramah itu udah perdi bisaeun ngocoblaknya. Tapi bener-bener ngeluarin pemikiran fatwa. Keren. Sallallahu alaihi wasallam. Salli ala sayyidina